Kurang ge sarua teh bukan duit ya nu bapak ge kuat tabeak. Kira ku pisan, Pak. Wah pan ya nu bapak ge ieu beak pisan kuat, Pak. 100 euro 100, Pak. Kuing aya beulian dong. Maneh mah di eueuh pan bapak teh usaha ya nu bapak ge kuat ge beak. Aing mah. Aing mah kumaha usaha maneh? Bapak aing ngelek-ngelek aja. Beneran, Mang Jek injek motor. Ku Mang Jek sewa lah. Ke kawali sakedeung ngan ka bogoh. Penting disewa tapi disewa atuh sih teh. Sewa 20.000. 20.000. Heeh. Heeh, Jung. Duitan kewe balikna eh. Engke. Embung ah aing ke mah. Mane mah ditepet saya aja ya atuh tah. Heeh, Jung atuh. Heeh. Heeh, Jung. Aduh, kumaha ieu motornya ka bapak aing? Poin akal mah kan tadi duitna ya. Pak, apes gera? Naon mana bisa? Tewak polisi, keur kumaha tuh? Kumaha ya, nak? Kudu ditebus pas 100. Sianya aya wae tuh. Pak, polisi na bisi balik manten ke motorna di bawah, kumaha? Wae-nya aing mah. Ya kawa cokot bisi balik manten polisi na. Bapak aing, aing tadi minta duit tiri bere. Ayo na nyebutkeun motor ditilang polisi, karek mere. Dasar melek pek. Bruh. Namang cek tali lagi rata ini hanya betul eksak kedeng tak? Yang kiri lagi. Nama nasi isa. Ih, suka tenungguan di dia. Gede-gede sama panah itu. Dek! Aing apes ieu mah euy ka bapak aing. Noyak. Ka mana si Isal? Si Isal, pan si Isal keur nyokot motor nyebutna beunang ku polisi. Polisi? Polisi nahaon? Pan motor lama diinjem ku urang dieu neang ka bogoh, disewa 20.000. Aing si Isal na di tempat tadi eueuh. Urang mah teh ka dieu neang si Isal ka mana? Ajik. Si Pai Isal ka aing nipu biar teh nyebutna beunang ku polisi cenah minta duit 100.000. Ah, si goblok Isal. Balik atuh si Isal. Keher nipu ka aing si babah. Hadia. Tah, jar mana aya? Mang Jek mah teu balik kalah ka dieu. Da aing mah teu nyaho atuh, Sal. Oh, kitu mah. Bapa maneh dorah ka maneh sigana teh tah. Geus eh nya, urang mah kuli ini uruskeun bae duaan. Uruskeun bae Bang Doi, Mangga. Sarekan si Isal. Sal. Lawan bapak mana pindah ku tuwani ngus gede naon maksudna mana Faisal ka aing ngabobodo sebutkan motor polisi kan duit na tuh man ngeninggalan ngabobodo ka kolot tadi nama orang butuh pak iya tuh butuh si butuh ulah gitu bisik awalat ku kolot mang aingnya bah ayo naon sah boga duit bah poin yakin jam malah ulin aja nggak wewe ah duit di mana tuh sah abah mah boga ka bapak mana erik oke loba duit ah si bapak mah pelit bah oh nya bapak mana mah pelit ah geus kieu cek abah kieu sah nah bapak mana geus bobo bodoh mana pura-pura beak bensin gitu motor di ditu gitu pak bulu gitu mana balik ke lempang ke ditu motor jagaan ku abah heeh gitu bah heeh siapa isal boga kolot pelit gitu mah tipuan kumane buruk motor simpan di dia oh hatunya nitip atuh ieu nya motor asa ha kebenaran aing keur mah butuh motor dibere motor seru aja gimana pake ku aing ah motor mogok nah mogok naon ada isal mana yang keninganan motor mogok segala teuing aya naga di bengkel pak motor na hirup hih aing mana yang segala wae apa kita buka duit teh ya nuhunya oh jing segala pisannya aing kita buka duit teh lah ih menang ide bahajak halus ya berhasil oge bruh
Hah? Oh, motor aing eueuh. Yo macan aing ditungguan Bang Jack mana kumaha nya? Oh. Kumang Jack tiga nama. Hah? Mang Jack-nya. Aing geus 2 jam di dieu. Awas jangan kepanggih ku aing. Dikedek ku aing.